Hei, kamu, maling domba ya? Sanes, Pak. Sanes, Abri mah sanes maling domba. Ah, sia, ngaku. Kamu maling dombanya? Nuhun, Pak Irwe. Nah, gitu ngaku atuh Arisya temun maling domba, mah. Maling opatnya? Ente, Pak Abdi mah, malingan hiji, Pak. Sing sumpah sia maling hiji. Nuhun, Pak, da Abdi mah. Man maling nangan hiji indung laungkul ngan iya we anakna nungturken tiluanana.